Kenapa Iqra heula henteu alhamdulillah heula? Kenapa nuzulul Quran diturunkan langsung sesuai jeung munasabah kontekstualna gitu, henteu langsung Al-Qur'anna. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما. Ayat anu dibahas tangtos abdi ngadugikeun heula ka terutama nu enggal ieu teh sakumatos kadugikeun abdi ngadugikeun hiji pola janten seueur istilahna teh. Abdi terkadang ngangge bahasa pola, aya ngangge bahasa cara, aya ngangge bahasa metodologi, aya terkadang ngangge cara manajemen. Ieu sabaraha cara dipasikeun, didugikeun sanes kuungan ukur sahiji kalimat janten kange supados ulah aya angkenan naonna mina teh melebihkan keegoan, naudzubillah sareng astagfirullah gitu. Sehingga abdi kita can wantun nyana kalimat anu mana anu tepat diantawis eta. Aya pola, aya cara, aya manajemen, aya sistem, aya metodologi. Itu sadayana terkadang kaange. Margi upami teu lebet ti dinya ieu tafsir moal tiasa kapaham tangtosna. Tangtos oge tangtos aya anu nuduh ka orang Islam teh kurang metodologi. Agama yang miskin metodologi, agama yang lemah dina segi metodologi, tapi ternyata saatosna abdi mendalami ya Al-Quran, justru Islam ieu kaya ku sistem, kaya ku cara, kaya ku metodologi. Masya Allah gitulah bahasana teh, saking kayana. Jadi upami urang ayeuna ngalaksanakeun hiji hal henteu terang carana, teu terang metodologina, teu terang sistemna, eta teh sanesna mah lepak parantos henteu sesuai jeung anu aslina, teu sesuai sareng anu sakedahna. Dan agama ieu teh ternyata sangat mengutamakan itu sistem dan metodologi. Ari urang sebagai panganutna nah henteu tah upami teh aya nu kitu abdi sok rada heran gitu itu. Rada heran, kenapa tidak? Nah, teu merhatoskeun. Ternyata dina eta sistem dan metodologi teh dan cara dan pola teh sanes sekedar dina hiji masalah, tapi ternyata dina sagala hal saupami teh mah muhun dina sagala hal sapertosana dina Al-Qur'an eta nyalira. Kenapa Iqra heula henteu alhamdulillah heula? Kenapa nuzulul Quran diturunkan langsung sesuai jeung munasabah kontekstualna gitu, henteu langsung Al-Qur'anna awal wahyu teh didugikeun surat Al-Fatihah heula teras kana surat Al-Baqarah, tetapi kana surat Al-Alaq heula, bakal tina surat Al-Alaq teh selesai langsung kana surat naon Al-Muzammil atau Al-Mudaththir. Eta teh saresna mah hiji pola cara manajemen anu urang tacan terang. Beh dieuna saat tacan abdi ngadugikeun pola Al-Qur'an ieu, beh dieuna naon? Kenapa saatosna punten kabahas deui saeutik, tapi ngayitna ieu teh rada benten. Kenapa Khulafaur Rasyidin? Terus Khulafaur Rasyidin kenapa jadi Madzhabul Arba'ah? Terus Madzhabul Arba'ah naon kadinya, kenapa para ulama membahas tentang tafsir, tentang hadis dulu, terus hadis tentang tafsir, terus kadinya terus sekian ratus tahun kemudian adanya lembaga besar
sekian ratus tahun adanya lembaga besar, bahkan sebelum ada lembaga besar lahirlah para ulama. Kenapa ulama itu warasatul anbiya? Mungkin gitulah. Kenapa ulama itu warasatul anbiya? Dugika aya lembaga besar Al-Azhar di Mesir, dugika aya lembaga besar di Irak An-Nizam. Itu hal yang tidak diketahui. Pada itu para sunatullah sih gitu. Para sunatullah sih gitu. Tas kalinya aya punten heula aya organisasi anu ageng sapertos di Indonesia. Aya Muhammadiyah, aya Nahdlatul Ulama. Didinya ge saat itu ketika itu ada juga yang namanya Ikhwan Muslimin. Itu sadayana punten. Setelah ada Nahdlatul Ulama, ada Muhammadiyah, ada apa-apa itu yang tadi lembaga lama yang tadi adanya pesantren. Duka iya panginten sanad. Sanadna iya keilmuan keagamaan. Uihkeun. Ayeuna abdi nyana kana tafsir. Kenapa gitu panginten dina ieu Al-Qur'an teh surat Al-Fatihah heula tos kalangkung tos kabahas. Teras lebet kana surat Al-Baqarah. Ayeuna nuju Al-Fatihah pembuka dimulai dengan kalimat Allah, kalimat intina. Lebet kana surat Al-Baqarah ieu surat yang kedua. Didinya aya nu dibahas anu namina hidayah. Jangan konteksnya nyambung antara Allah akan memberikan hidayah. Tidak akan mungkin ada agama tanpa ada hidayah dulu. Tidak akan ada agama tanpa ada sistemnya dulu yang diberikan, yang dipesankan kepada para nabi. Masuk kepada para nabi. Jangan Al-Quran ke pantos manajemennya, pantos ada sistematisnya gitu. Al-Quran itu juga ada sistematisnya. Mulai dari kalimat Allah yang ada dalam Al-Fatihah, kemudian masuk kepada surat Al-Baqarah yang ada di sana hudalil muttaqin. Didinya dugi ka aya alif lam mim dalikal kitab dulu didugikeun dina eta surat dina awal ayatna kitab dulu anu disambungkeun sebagai hidayah bagi orang-orang yang takwa. Belum berbicara setelah itu, belum berbicara siapa, belum bicara manusianya. Baru hudan lil muttaqinnya dibicarakan, sehingga di sini ada terbagi. Setelah itu ada 3 bagian yang kita telah anu tos kabahas kurang sadayana. Dibahas naon dina ayat katilu, ayat tilu. Masalah naon anu intina dalam kehidupan yaitu alladzina yu'minu, orang takwa itu adalah orang-orang yang beriman dan orang-orang yang melaksanakan sholat dan orang-orang yang infak. Itu juga kebutuhan kehidupan seluruh manusia yang hidup di alam dunia ini tidak lepas dari yang 3 itu. Karena yang 3 itu ada termasuk yang inti, maka Allah simpan di awal-awal Al-Quran, di awal-awal surat, dan di ayat di nomor 3-nya itu sendiri. Mau diteruskan kenapa bedas nomor 3 kan gitu. Jadi diteruskan ada nama. Tetapi mungkin ada tanda tanya. Jadi diteruskan. Itu adalah namanya sistem kehidupan yang tidak bisa yang tidak bisa tanpa yang 3 itu. Atau alladzina yu'minu, ternyata di ayat eta nyalira terbagi manusia yang mendapatkan hidayah. Maka abdi ngeritik sanes manusia yang jantan masalah, bukannya manusia yang jadi masalah, tapi yang jadi masalah inti di dia nyata hidayah bagi orang-orang yang takwa, atau hidayah yang masuk kepada orang yang beriman, dan hidayah yang tidak masuk kepada orang yang tidak beriman. Jadi alladzina yu'minuna masuk kepada innalladzina kafaru, orang yang kafir yang tidak menerima iman atau hidayah. Saatosna innalladzina kafaru lebat deui kana naon ayat wa minan nasi eta rupina. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Ieu orang punten. Wa minan nasi teh ngabahas golongan yang ketiga. Yang pertama golongan orang yang beriman, kedua golongan orang yang kafir, ketiga golongan orang yang munafik. Dibedakan antara munafik dengan kafir. Kenapa? Biasa. Alladzina yu'minu, atas jelas orang-orang yang beriman, didinya rukun imannya ada dan rukun Islamnya ada 5 tapi 6 tapi 5 itu di sana hanya ada 5 ayat.
5 ayat yang berkaitan dengan apa? Dengan alladzina yu'minuna, orang-orang yang beriman itu. Golongan pertama itu, dan golongan yang kedua hanya 2 ayat, tetapi masuk kepada golongan yang ketiga, orang munafik. Allah menyampaikan dalam surat ini tidak cukup untuk membahas orang munafik itu dalam 1-2 ayat, tetapi harus dalam beberapa ayat. Kenapa? Karena munafik tidak bisa kelihatan. Kenapa? Karena orang munafik tidak bisa kelihatan, dan kedua, munafik karena mengaku iman di lisan dan tidak mengaku iman dalam hatinya. Orang yang menyimpan sesuatu di dalam hati, kata Allah, tidak boleh kita menuduh. Ya, tidak boleh menuduh kepada orang yang menyimpan sesuatu di dalam hati, karena kalau menuduh itu termasuk suudon. Untuk menghindari suudon, maka Allah juga menggambarkan tidak boleh kita menuduh. Artinya menuduh di dia teh goreng sangki, suudon. Siapa tahu yang munafik itu bisa jadi iman, kan jadi salah nanti nuduhnya itu. Dan siapa tahu yang munafik itu memang tidak bisa beriman.